Wah, aya pagawean ieu teh. Urang motong ieu pipa. Ah, ini dia ya. Oh iya. Nah. Ah, cir, kumaha nya euy, teu nepi euy. Oh, heueuh, urang boga ide ya. Alah. Aduh, ieu mah euy. Anjir, bakari, oh bolak-balik ieu mah euy. Naon, Mang, jiga nu bingung gitu, Mang, euy. Tempat-tempatnya juga nu bingung. Iya, ieu teh rek nyelet. Ngan kabelna ponok. Kumaha lamun misalkan ieu na pindahkeun ka dieu. Heuh, nya nepi anu euy. Ieu selepanan. Kumaha lamun misalkan ieu kanu bapatokeun tah? Bodoh teh meuni dibeakeun ku sorangan ah.